Oh, surat formal aja 2 kilo. 2 kilo. Mantap. 2 kilo aja, 5 kilo. Mang baturan itu ya, Mang? Iya, iya, sampai. Siap. Saatnya pulang. Saatnya pulang. Kita pulang tinggal beberapa ekor lagi. Ya. Aku Meng, Mang Atot, Mang Aka sama anaknya. Ya. Mang Dauk, Dedi, Mang Erot, Mang Lalan sama Mang Rojak. Mang Ade. Ya. Atot nu nang sambaran ye. Dia mah orai di luar tapi belutnya jadi ngaitin tonggong. Saya nama Mang Atot ya, sorangan cina tah, Mang Atot tah. Awas Mang, awas Mang. Ning lauknya digegel. Eta kos orai ning lauknya digegel gitu. Ken. Santai ken. Wah, sah. Benang Mang Atot. Aduh. Tak gede kieu deui. Kena elang hanyiran deui. Hanyiran deui tah. Sadayana keun, sadayana sung. Salam ka sadayana we tuh. Sadayana. Aya anteu. Mang juga Mang, ade Mang. Belah mana pe? Belah mana pe? Oh, lompatna salah abah jauh teuing. Hampura. Hah? Oh, alhamdulillah aya ning eta tuh. Tekanya hoan ah. Fokus ka ditu padahal hanapeun di dieu. Ngalih pe. Nah. Cabe. Lihat ye, api narik ye. Woi, Arman woi. Mana kada Atuh boy, kirim-kirim buat siapa ke ieu? Tinggal itu ieu teh. Kita sanes beluan babon. Ya Mang Rojak, babon. Rojak ieu sang ibu babon. Babon ieu mah hade. Kirim-kirim salam-salam ka PPKM nya. Supaya berkah eta belutna. Aduh, di bawah yang Jepang. Ulah oyo. Di bawah gedang Jepang. Ulah gedang Jepang ieu Mang Rojak. Jepang. Mang Rojak. Wah gagal ieu mah ya. Orae ge sieuneun ku ieu mah. Teh 2 kilo 2 on nya. Aya 2 kilo 2 on. Iyalah. Ok mangga di atos we di komplek kanana. Hatur nuhun antos ka tamu. Yo tah sok. Bari ngobrol atuh. Salam-salam ka PKM Rengrengan dek Abarto mangga tah. Bia dipercanten ieu tah. Babon teh. Kengeng bia, kengeng bia anu namina babon teh tah. Tah pengen ka eta anu belum terlalu ageung kita kalau konengna ka eta ya ieu leur kening tuh tah pemirsa babon teh ieu merasa alhamdulillah kengeng bie pisan ku api nge dibantuan Jepang we unggul dak mantap tuh tinggal ieu